Hai Bismillahirrohmanirrohim Dina banget orang ngalajengken ringkasan hikmah anu kaspul anu paranto sapali dibahas Dina pertemuan maka Pangkar nyaeta al-ahmalu surun qimaimaun waarwahha wujudus siril ikhlas piha amal teh eta hiji gambaran Anu ngajungker sedang Ari roh nama nyaeta kuayayana rasa ikhlas di sajaun htT kamari Oge disebatkannyaeta yang iman teh tay hart lamun hente dituturken kudaek nah amal anu jadi ciri wanci tanda jalmaan iman tapi soksana jandaek amal oge lamun barinte dibarungku rasa ikhlasma eta oge taya guna je manfaat Nah nah sabab Arisaba Natina ikhlas teh etaria ngaana sedang Ariria teh eta haram hukumnya salah jengnah apantos di kotek tak kujisimkuring Dina kitab sing goreng ikhlas tehatilupangkat Atanapi ayat tilu tingkatan di Tá Nanajihiji na anukahii nyaeta ikhlas tingkatan ikhlas golongan jalmi jami anu nuju belajar ikhlas anuka dua nyaeta tingkatan ikhlas golongan jalmijalmi jalmi, anu tos ngagaduhan rasa cinta kagusti Allah anuka tilu mah tingkatan ikhlas anu pangsa nyaeta tingkatan ikhlas Santotosnyagaduhan rasa ngabdi mi Gusti ke Allah na Ari Anu disebat ikhlas tingkatan mukahii nyaeta tingkatan anu nuju belajar ikhlas nyaeta segala amal ibadah nate es tuning karena Allahu taya sipatria jatawa Uju ngan bisa giggirn Ki teh masihkeneh nih ng ngaharpken hayang menangganjaran At napi hoyongkenngeng pahala turta hayang salamettina siksaan Awahing ku kaita kujang jna Gusti nepika timbul rasa kudaek na amal ibadah nate hayang asup, asup karena sawwarga jeng siun ti gebrus karena raka nah, anuk itu Oge disebutnate ikhlaskenningngan pangkat napanghanapna lumayan hanap-hanap ognya masih kene ke asup mah mugamuga -muga atuh lila-lila mah bisa naik karena tingkatan pangkat anuka2 nawan C tadi tingkatan dan pangkat anuka2tnyahetan uka2 tingkatan ikhlas golongan jami Jami anutos ngagaduhan rasa cinta Ka Gusti Aulia Allah yetT ikhlas Najallma Jalma, -jalma anumi cinta Kagusti nana Anusagala amal ibadah nate es tuning karena Allah Dayekna amal ibadah nateh lain pedah kabita kuganjaran, nyakitud De lain pedah ingissrisik mikasiun siksaan tapi Dayna amal ibadah nate bungkul sejak ngagungken gusti Nuaha suci. diantara sakumamaha anuparanantos di anu pisangagem kukakasih Gusti saha Sayidatinarobiah al-adawiah Saur mantena kantos sumagem di Nammunjatna kakarsazatnu kagungan Allah aja wajarllanyatakunina Kaulaun guststi sayatos jisim Abdi nyembah Ka Gusti, tepisan-pisan Abdi miharp ganjaran yak De tepisan-pisan Abdi nyingkahan siksaan es tuning maksad Abdi sejak ngaguken kasaliira Gusti gitu tahu Suang Gena waktu munajatna y Kakasi Gusti tay ta kalau bena Golongan tingkatan ikhlas anu nomor keduanyaeta tos ngagaduhan rasa mimi Micinta kagusi Allah Saterasna tingkatan anukatilutama tingkatan anu pangsai Nadina golongan ikhlasnyata disebatnya Ihlas najjalmi Jami anu ngetos ngagaduhan rasa ngadi sarang menggusti kagusti Allah kan tenan kacitada pisan beda nah sarang ikhlas nah Ankah hijji sarangmukadu hari ikhlas dina tingkatanmahnyaeta anu mibanda rasa sagalagurageriiknate nyanate sarang hayang nage eta wungkul panersa Gusti piken diri nama es tuning te aya dayak taya upaya saya rasa boga pengawasa boh gerakna boh Dayekna ungkul kukudrot serrang irodah Allah subhanahu Wa Ta'ala gitu ta. atau dinprakprakkan pra ngalakonan ibadah nawoge lamun tos Boga rasa jeng pemadegan sarupamahnges tayangan ke jengakudei jeng dapur boh rasa ru, rasa ruakna ges nyaken kanu ngayuga ke Ari ikhlas tingkatan yukmah pamidina kitab mah disebabkan nyata tingkatan Jami anu amalun Billlah anu tadi nuka dua nyata tingkatan Jami anu ikhlas nah amalun lilla anukahiji tadi an diajarnyaeta disebabkan ikhlasna uh, golongan-golongan Abiddin Atanapi ahli ahli ibadah dan